Kalayan cinta nu nancep dina ati, make ibtidana ibtidah hakiki, ngutarakeun asih nu minuhan ati, pikeun anjeun bidadari ati abdi. Duneng gelis abdi sangat tahu diri, abdi teu pantes miharep urang jadi ngahiji dina hubungan pasti, sabab anjeun teh putrina guru abdi. Kalintang jembar rasa cinta kaula, kapincut ku akhlakna diri salira, teu pernah kaula nyangka ieu rasa, matak nimbulkeun kawirang dina dada. Dusalira kembang impenan kaula, nu dibungkus rapih ku solendang sutera, anjeun mutiara anu banget langka, di jero lautan nu hese kaala. Duneng gelis panon poe diri abdi, anjeun nyaangan nyeureupna sanubari, sifat isin lunggu sareng amis budi, nyieun hasrat hati ingin memiliki. Mesem manis kala anjeun keur ngalengkung, nyieun jalma model abdi jadi patung. Makin hari rasaku makin menggunung, balas bunga ieu rasa teu kabendung. Ku ayana anjeun jadi perebutan, seueur pisan nu dongkap bade narosan, timulai kiai dugi ka ajengan, balas resep hatena kapengpeongan. Tapi nahan yang gelis impian hati, kunaon anjeun teu nampi anu tadi. Nah atos aya nu di dalam hati, nah anjeun tos gaduh hiji panali. Mangsa teu bisa geunah sare kaula, sabada ningali anjeun kembang soca. Kumaha atuh ngubaran ieu rasa, nu teu tahan
anjeun sieun ku baturna Duneng gelis anjeun putri anu masyhur nu kasohor ti kota dugi ka lembur nasab turunan jalmi elmuna masyhur ngadamel abdi teu wantun lajeng mundur borona ros ningal ge abdi teu meunang da eta teh adab anu awon pisan komo ningal karna nyumponan kahayang abdi sieun joledar teu kapalang sakurek tiasa ningal ti kajauhan kembang eros nu mekar sok gugupayan kaendahan tingalieun nu meletan saha wae nu ningal pasti tetahan meureun kieu rasana mendem perasaan kur bisa mi cinta dina panglamunan kieu nasib santri nu teu rajin pisan da bukti pangertina teh kosong pisan dugelis anu masihan anggur cinta abdi mabok mi cinta diri salira kersa teu anjeun ngantosan ka kaula dugi ridho rama anjeun ka kaula dugelis nu melet paningal kaula Nes teu adab da geuning kieu buktosna kula nyaah kasalira duh wanoja sanaos anjeun putri guru kaula